Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min sururi anfusina wa min sayyiati a'malina man yahdihillahu fala mudhillalah wa man yudlil fala hadiyalah asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluh amma ba'du. Qala Allah Ta'ala fil Qur'anil Karim a'udzu billahi minasyaitonir rajim inna nahnu nazzalna dzikra wa innahu lahafizun wa qala warattilil qur'ana tartila wa qala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam khairukum man ta'allamal qur'ana wa 'allamah wa qala iqra'ul qur'an fa innahu ya'ti yaumal qiyamati syafi'an li ashabi. Alhamdulillah dina dengat ieu dina waktos ieu urang masih kene dipaparinan kasehatan, kasempatan tur kamampuan kanggo nuhonan salah sawios kewajiban urang nyaeta tholabul ilmi. Mudah-mudahan niat anu kapatri dina hate urang sing satrasna inti go amardotillah oge lengkah urang di bumi masing-masing dugi ka ieu masjid dicatatkeun ku Allah Subhanahu wa taala janten amalan makbulan sakaligus ngajantenkeun kifarat kanggo dosa-dosa urang sadayana. Amin amin ya rabbal alamin. Ya, terakhir masih surat Al-Fajr. Ya. Untuk mematangkan hafalan karena kita akan menghadapi sebentar lagi bulan suci Ramadan, dan mudah-mudahan di antara bapak-bapak semua ada yang diberi kesempatan untuk dijadwal menjadi imam, maka perlu untuk dimantapkan lagi hafalannya. Nah, kemarin kita sudah murojaah dari surat An-Nas sampai surat Al-Fajr. Nah, sekarang kita mari murojaah kembali dari surat An-Nas sampai ke surat Al-Fajr. Nah, untuk tambahan hafalan karena masih ada waktu, silahkan untuk dimanfaatkan di rumah masing-masing. Surat naon Pak? Al-Ghasyiyah. Terus surat Al-A'la. Banyak. Nah, terus dan selanjutnya gitu. Nah, itu surat-surat pendek. Jadi masih surat-surat pendek. Surat Al-Fajr cukup panjang, dirasa panjang. Kenapa? Karena baru menghafal. Gitu. Namanya pendak sareng anu rada panjang, jadi merasa panjang. Al-Fajr, terus seterusnya Al-Ghasyiyah, Al-A'la, At-Tariq, Al-Buruj, Al-Insyiqaq, Al-Mutaffifin, Al-Infitar, At-Takwir, Abasa, An-Nazi'at, An-Naba, dan selesai satu juz. Itu. Nah, bakal dugi moal jadi hadiah ya. Oke. Hadiah boboran satu juz. Nah, mudah-mudahan tiasa jantan hadiah boboran satu juz. Nah, maka dari itu silakan dihafalkan. Mangga urang murojaah deui surat-surat satu acana supados urang teu kahilapkeun, supaya kita tidak terlupakan hafalan-hafalan yang sudah kita hafalkan jauh-jauh hari sampai ke surat Al-Fajr. Itu sangat panjang dan cukup panjang ya banyak itu, dan cukup jauh dan sudah banyak hafalannya itu. Mangga urang dikawitan biasa sasarengan. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Qul a'udzu birabbin nas, malikin nas, ilahin nas, min syarril waswasil khannas alladzi yuwaswisu fi sudurin nas minal jinnati wan nas. Surat Al-Falaq.
Bismillahirrahmanirrahim. Qul a'udzu birabbil falaq min syarri ma khalaq wa min syarri ghasiqin idza waqab wa min syarrin naffatsati fil 'uqad wa min syarri hasidin idza hasad. Surat Al-Ikhlas. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Surat Al-Lahab. Bismillahirrahmanirrahim. Tabbat yada abi lahabin wa tabb, ma aghna anhu maluhu wa ma kasab, sayasla naran dhata lahab, wa imra'atuhu hammalatal hatab, fi jidha hablum min masad. Surat An-Nasr. Bismillahirrahmanirrahim. Idza jaa nasrullahi wal fath wa ra'aitan nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja fasabbih bihamdi rabbika wastaghfir innahu kana tawwaba. Surat Al-Kafirun. Bismillahirrahmanirrahim. Qul ya ayyuhal kafirun la a'budu ma ta'budun wa la antum 'abiduna ma a'bud wa la ana 'abidum ma 'abadtum wa la antum 'abiduna ma a'bud lakum dinukum waliyadin. Surat Al-Kautsar. Bismillahirrahmanirrahim. Inna a'tainakal kautsar fasalli li rabbika wanhar inna syani'aka huwal abtar. Surat Al-Ma'un. Bismillahirrahmanirrahim. Ara'aital ladzi yukadzibu bid-din fadzalikal ladzi yad'ul yatim wa la yahuddu 'ala ta'amil miskin fawailul lil musallin alladzina hum 'an salatihim sahun alladzina hum yura'un wa yamna'unal ma'un. Surat Quraisy. Bismillahirrahmanirrahim. Li'ilafi Quraisy ilafihim rihlatash shita'i was-sayf falya'budu rabb hadzal bait alladzi at'amahum min ju' wa amanahum min khawf. Surat Al-Fil. Bismillahirrahmanirrahim. Alam tara kaifa fa'ala rabbuka
بأصحاب الفيل ألم يجعل كيدهم في تضليل وأرسل عليهم طيرا أبابيل ترميهم بحجارة من سجيل فجعلهم كعصف مأكول. Ya, awas tah anu ditahan-ditahana teu kenging hilap gitu. Jadi aya anu kada ditahan teu kenging kahilapkeun. Ikhfa gunnah idgham bi gunnah, nah itu anu kada ditahan. Apanya ikhfa anu idgham gunnah mim bertasdid nun bertasdid, idgham bi gunnah nun bertasdid, mim bertasdid, waw bertasdid, ya bertasdid, satu acana ayatan tanwin atanapi nun sukun, nun mati. Nah, nyanten kade teu kenging hilap. Lanjut surat Al-Humazah. Bismillahirrahmanirrahim. Wailul likulli humazatil lumazah alladzi jama'a malan wa 'addadah yahsabu anna malahu akhladah kalla layunbadanna fil hutamah wa ma adraka mal hutamah narullahil muqadah allati tattali'u 'alal af'idah innaha 'alaihim muqsadah fi 'amadin mumaddadah. Surah Al-Asr. Bismillahirrahmanirrahim. Wal 'asr innal insana lafi khusr illal ladzina amanu wa 'amilus solihati wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Surat At-Takatsur. Bismillahirrahmanirrahim. Alhaakumut takatsur hatta zurtumul maqabir kalla sawfa ta'lamun thumma kalla sawfa ta'lamun kalla law ta'lamuna 'ilmal yaqin latarawunnal jahim thumma latarawunnaha 'ainal yaqin thumma latus'alunna yawma idzin 'anin na'im. Surat Al-Qari'ah. Bismillahirrahmanirrahim. Al-Qari'ah. Mal Qari'ah. Wa ma adraka mal Qari'ah. Yauma yakunun nasu kal farashil mabthuth wa takunul jibalu kal 'ihnil manfush fa amma man thaqulat mawazinuhu fahuwa fi 'ishatir radiyah wa amma man khaffat mawazinuhu fa ummuhu hawiyah wa ma adraka ma hiya narun hamiyah. Surah Al-Adiyat. Bismillahirrahmanirrahim. والعاديات ضبحا فالموريات قدحا فالمغيرات صبحا فأثرن به نقعا فوسطن به جمعا
Innal insana li rabbih lakanud wa innahu ala dzalika lasyahid wa innahu li hubbil khairi lasyadid afala ya'lamu idza bu'thira ma fil qubur wa hussila ma fis sudur inna rabbahum bihim yawma idzil khabir. Iya. Capek Pak? Istirahatlah. Ya. Sampai dugi ka surat Al-Adiyat. Ya, namanya sabaraha surat Pak? 1 2 3 4 5 6 7 nambah 15 surat. Jadi dugi ka surat Al-Adiyat tos 15 surat. Nah, sataraweheun Pak. Itu lumayan 15 surat. Mangkaning taraweh mah 11 rakaat. No, berarti aya plusna 3 surat lebihna. Nah, berarti 3 surat terakhir mah kada disarakaatkeun. Nah di Al-Adiyat lah gitu. Tangke terakhir trikul. Nah, trikul tutup gitu. Al-Ikhlas, Al-Falaq, An-Nas. Itu pas, Pak. 11 rakaateun. Nah, dugi ka surat Al-Adiyat. Jadi arenteng gitu tah. Jadi bacaan-bacaanna tidak berat, enteng. Itu bacaan-bacaanna nah kumargi surat-suratna surat anu pendek. Jadi upami bade ngiring sesuai sareng Rasul, Pak, awal-awal mah dipanjang-panjangkeun gitu. Jadi maka di ngawitana tiasa di Al-Adiyat. Al-Adiyat, Al-Qari'ah, At-Takwir, Al-Asr gitu. Jadi kurang disusun we sesuai surat anu kurang dihafal. Gitu. Tah eta 4 rakaateun. Teras ngadeg deui 4 rakaat kadua Al-Humazah, Al-Fil, Quraisy, Al-Maun. Tuh, Pak. 4 surat deui. Nah, katiluna witirna ditutup Al-Kautsar, Al-Kafirun, An-Nasr. Gitu, tiasa. Kan enteng banyak, 11 rakaat tah. Gitu. Jadi lumayan hafalan orang duhikeun ka surat Al-Adiyat tos mencapai target kanggo sataraweheun. Itu. Surat Al-Adiyat. Tatu ada teparanjang banyak. Itu. Teparanjang Al-Adiyat. Itu. Bismillahirrahmanirrahim. Wal 'adiyati dhabha fal muriyati qadha fal mughirati subha fa atharna bihi naq'a fa wasatna bihi jam'a innal insana li rabbih lakanud wa innahu ala dzalika lasyahid wa innahu li hubbil khairi lasyadid afala ya'lamu idza bu'thira ma fil qubur wa hussila ma fis sudur inna rabbahum bihim yawma idzil khabir. Allahu akbar. Sasurat gitu. Nah, upami nuju dina posisi imam, emot ulah kasugestian sieun teu apal. Upami nuju ngaimaman disugestian sieun teu apal, hilap Pak dirasok. Jeung moal balik deui lamun geus hilap teh. Nah, hiji karena gemper, kaduana tos kasugestian. Ya teu upami surat anu tos bade diaos pede gitu. Insyaallah lancar. Upami memang tos hafal. Sok sanos tos hafal tapi kumargi aya sugesti, takut hilap sieun gitu. Nah, maka tiasa jadi gitu. Sanes ngemutan anu dibaca kalah ngingetan sieun hilap poho gitu. Akhirna menjadi poho we ka ditu teh gitu. Jadi upami nuju ngaimaman diusahakeun teu kedah aya sugesti sieun hilap gitu. Terus teu kengeng gemper ti payun. Nah, upami gemper ti payun tos murudul.
Eta mah nya mending pami gempeur pas tos ngadeg mah gitu. Ieu macana naon geus gempeur. Gitu nu rek dibaca oge col teu araya gitu. Nah, berat gitu mah. Jadi anu enteng we nu ku urang diaos upami urang insyaallah dikersakeun engke dina sasi Ramadan anu ayeuna dipasihan waktos kanggo ngaimaman. Gitu. Dijadwal ngaimaman. Nu ringan-ringan teu kedah anu berat-berat. Urang oge menyesuaikan sareng makmum. Kan makmum marasak anu kitu nya. Gitu, nu ringan-ringan gitu kan. Henteu nu berat-berat, henteu anu panjang-panjang. Upami nu panjang-panjang mah marales. Gitu. Kayak di Cirian, Pak, upami nu panjang-panjang mah. Wah, si ieu cenah kamari ngaimaman teh panjang. Berat di Cirian mah tuh. Gitu. Ya, nah cenah tunuh cenah. Anu salah imamna atau makmumna? Salah makmumna. Nah, da bukana atuh sagala dihabek gitu. Bukana sagala dituang, kolek, sirup, gorengan, korma, wah segala asup gitu. Ada pas tarawih teh huai gitu. Padahal imam maca surat-surat pondok gitu, tapi asa paranjang. Da berat. Ya. Jadi makmumah pasti menyesuaikan. Lajeng Pak, urang lajengkeun ka surat Az-Zalzalah. Bismillahirrahmanirrahim. Idza zulzilatil ardu zilzalaha wa akhrajatil ardu athqalaha wa qalal insanu ma laha yawma idzin tuhadditsu akhbaraha bi anna rabbaka awha laha yawma idzi yasdurun nasu ashtatan liyuraw a'malahum faman ya'mal mithqala dzarratin khairan yarah man ya'mal mithqala dzarratin syarran yarah. Wihandi surat Az-Zalzalah. Bismillahirrahmanirrahim. Idza zulzilatil ardu zilzalaha wa akhrajatil ardu athqalaha wa qalal insanu ma laha yawma idzin tuhadditsu akhbaraha bi anna rabbaka awha laha yawma idzi yasdurun nasu ashtatan liyuraw a'malahum faman ya'mal mithqala dzarratin khairan yarah wa man ya'mal mithqala dzarratin syarran yarah. Masih kene aya surat Az-Zalzalah. Bismillahirrahmanirrahim. Idza zulzilatil ardu zilzalaha wa akhrajatil ardu athqalaha wa qalal insanu ma laha yawma idzin tuhadditsu akhbaraha bi anna rabbaka awha laha yawma idzi yasdurun nasu ashtatan liyuraw a'malahum faman ya'mal mithqala dzarratin khairan yarah wa man ya'mal mithqala dzarratin Surah Al-Bayyinah. Bismillahirrahmanirrahim.
لم يكن الذين كفروا من أهل الكتاب والمشركين منفكين حتى تأتيهم البينة رسول من الله يتلو صحفا مطهرة فيها كتب قيمة وما تفرق الذين أوتوا الكتاب إلا من بعد ما جاءتهم البينة وما أمروا إلا ليعبدوا الله مخلصين له الدين حنفاء ويقيموا الصلاة ويؤتوا الزكاة وذلك دين القيمة إن الذين كفروا من أهل الكتاب والمشركين في نار جهنم خالدين فيها أولئك هم شر البرية إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات أولئك هم خير البرية جزاؤهم عند ربهم جنات عدن تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا رضي الله عنهم ورضوا عنه ذلك لمن خشي ربه. Surah Al-Qadr. Bismillahirrahmanirrahim. Inna anzalnahu fi lailatul qadr wa ma adraka ma lailatul qadr lailatul qadri khairum min alfi syahr tanazzalul malaikatu warruhu fiha biidzni rabbihim min kulli amr salamun hiya hatta matla'il fajr. Surah Al-Alaq. Bismillahirrahmanirrahim. Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq khalaqal insana min 'alaq Iqra wa rabbukal akram alladzi 'allama bil qalam 'allamal insana ma lam ya'lam kalla innal insana la yatgha ar-ra'ahu istaghna inna ila rabbika ar-ruj'a ara'aita alladhi yanha 'abdan idza shalla ara'aita in kana 'alal huda aw amara bit taqwa ara'aita in kadzdzaba wa tawalla alam ya'lam bi anna Allaha yara kalla la illam yantahi lanasfa'an bin nasiyatin kadhibatin khati'ah falyad'u nadiyah sanad'u az-zabaniyah kalla la tuti'hu wasjud waqtarib. Ya. Capek Pak? Istirahat. Nah, tarik nafas heula. Surat Al-Alaq.
Berarti kantun sabaraha surat deui. Atin, asyarh, ad-duha, al-lail, asyams, al-balad, al-fajr. Nah, juara. Nah, itu teh acan sajuz acan. Satengah na oge teu acan. Gitu. Teu acan sajuz ieu teh. Nah, enten kan urang alhamdulillah surat-suratna masih surat-surat pendek, tugasna masih keneh ringan. Gitu. Anu hafalan atau seueur mah lebih berat tugasna. Nah bilih aya anu bade nyobian hoyong dites mangga ajengkeun. Itu Ustaz abi hoyong nyobian dites hafalana boleh gitu. Jadi salami ieu diantos-antos sugan aya nu hidang ternyata tak aya gitu. Dan hoyong dites teh gitu. Jadi silahkan kapanpun iraha wae upami nuju di dia itu kan bade tos kajian atau nabi satu nuju kajian tos kajian ngobrol kan aya waktos. Nah anu hoyong di murajaah tes langsung talaki mangga gitu supados kacek hafalana gitu. Kelayakan dan tidak layaknya menjadi imam gitu kan itu teh kategori napa. Nah, upami di Timur Tengah makan anak-anak 5 tahun itu sudah mengimami taraweh. Gitu. Jadi anak-anak 5 tahun teh tos ngaimaman taraweh. Nah, ada hafalna oge tos puluhan juz. Gitu. Janten disebar, Pak. Di masjid-masjid besar. Gitu. Di masjid-masjid besar orang kali nu aralit anu memang dipasantrenkeun dina tahfidz gitu. Jadi bergelut di tahfidz. Cobi tinggal dina YouTube. YouTube aya nanana teh biasana seueur murang kali anak-anak nu ngaimaman. Nah itu teh posisi nuju imam taraweh. Gitu. Jadi imam taraweh dipersilahkan ku para syekh mah anak-anak. Tapi pas salat Isya, salat wajib na ku syekhna. Gitu. Jadi salat wajib ku syekhna, nah pas bab tarawehna dimajukan gitu anak-anak. Cobi tinggal kira bacaan-bacaanna. Enten bacaan-bacaanna, surat-suratna ya gitu. Al-Mujadalah sarakaat. Pak. Gitu. Sarakaat teh 8 menit gitu. Urang mah 8 menit 11 rakaat. Gitu. Ya. Famay ya'mal. Nah, upami nganggo Quran eta mah teu aya. Nah, upami mas tah cobi tinggal bandingkeun sareng Quran nu bodas. Upami nganggo Quran Madinah itu teu aya tanda tasdidan gitu. Quran standar Madinah mah teu aya. Eta upami urang teu terang tajwidna atanapi tidak terbiasa gitu. Tidak terbiasa moal kapendak, Pak. Pasti diaosna oge faman ya'mal. Faman kumargi henteu terbiasa sareng henteu terang tajwidna upami tos terang mah famaya meskipun tidak ada tasdid gitu. Cok cobi tinggal kira dirinya anu Quran bodas ada ieu ge asli Mas. Jantan benten cetakan itu standarna benten cetakan. Cobi kira. Aya surat Az-Zalzalah? Masih belakang sok. Satu surat Al-Bayyinah tadi Al-Bayyinah nu panjang mana Al-Bayyinah? Nah satu acana. Tata. Satu acana tah luhur. Sanes mundur. Tah eta. Az-Zalzalah kan? Nah sok cobi ya tasdidan ayahnya nah gitu. Nah itu upami henteu terbiasa ku Quran Madinah biasana terkecoh gitu. Nyata upami henteu terbiasa dan diusahakeun upami hoyong lancar ngaoskeun nganggo Quran Madinah jadi dibiasakan. Tapi minimal urang atau terang heula kaidah tajwid gitu kan. Kaidah tajwid
anu bodas ge tos lancar gitu. Nah upami pameng di bumi mah tos we nganggo anu bodas gitu. Atau cetakan terjemah. Pami nu terjemah mah sok sanaos khotna sami sareng ieu itu kan standar Madinah khotna mah sama gitu, bentukna henteu rapet gitu. Tapi tetap tanda-tandana jelas sadayana. Daya anu disamarkeun gitu. Janten standar Madinah mah aya anu disamarkan tanda-tandana, janten upami henteu terang terkecoh gitu. Famay ya'mal, padahal tulisanna famanya. Nah usah diaosna famay ya'mal padahal taya tasdidan. Nah gitu. Janten hukum tajwid kan nun sukun bertemu dengan ya namina idgham. Nun sukun bertemu dengan ya namina idgham. Ari hartosna idgham dimasukkan. Gitu, dimasukkan kanu mana? Kanu huruf ya. Hunun, nah huruf nuna dianggap tidak ada. Gitu. Janten meskipun dina huruf ya na teu aya tanda tasdid karena hukum tos mutlak, itu kan tos ditetapkan. Nah, maka mengikut we hukum yang sudah ditetapkan, dimasukkan kayak gitu. Nah, supados henteu repot mah tos we aos anu biasa gitu. Nah, anu terjemah gitu kan, anu barodas gitu. Nah, itu sama. Standar Madinah mah aya beberapa tulisan-tulisan anu memang beda gitu. Janten upami henteu terbiasa, henteu acan terang kaidah tajwid, terkecoh kanggo ngaosna. Ya. Mim sukun bertemu dengan ba. Nah, hukum bacana ditahan banyak gitu kan. Dulu dibahas tentang mim bersukun gitu. Nah, setiap mim sukun bertemu dengan ba dibacana ditahan, tidak boleh tergesa-gesa. Namina ikhfa syafawi. Gitu. Ikhfa syafawi. Jadi mim sukun bertemu dengan ba. Dan surat Al-Alaq, surat Al-Qadar tadinya ayahnya. Surat Al-Alaq, surat Al-Fil, surat Al-Adiyat itu. Nah, coba tinggal contohnya surat anu Al-Adiyat. Nah, janten seueur contoh-contohna terkadang kita memang kieu panya upami urang henteu ngeuh nuju maca gitu. Padahal kan sudah dibahas dan diulang beberapa kali, tapi orang sendirina memang nuju ngaos sok tidak ngeuh gitu. Waktos ku urang diaos. Nah, surat Al-Adiyat ayat terakhir. Inna rabbahum bi. Gitu. Mim sukun bertemu dengan ba. Nah, jantan ditahan. Itu tidak boleh tergesa-gesa. Rabbahum bi, ditahan heula. Surat Al-Alaq, sami surat Al-Alaq oge. Cobi tinggal dina surat Al-Alaq. Tadi. Nah, ayat ke-14 surat Al-Alaq, Iqra, sana surat Al-Falaq. Al-Alaq. Al-Falaq makul a'udzu birabbil falaq. Nah, Iqra tuh. Ayat ke-14. Alam ya'lam bi. Nun mim sukun bertemu dengan ba gitu. Itu upami urang ngeuh, Pak, nujung haos gitu kan, pasti sadayana katinggal. Nah, kadang urang nuju ngaos teh sok teu ngeuh. Naon anu ku urang diaos gitu. Dan bahasa simkuring mah kesadaran. Kan gitu. Nuju ngaos teh harus dihadirkan kesadaran gitu. Upami sadar pasti ngeuh. Upami henteu ngeuh berarti gitu. Enten memang kanggo tahapana henteu sadayana kanggo dipraktekeun, tapi satu-satu
gitu. Supados orang terbiasa ngeh kena gitu, sadar bahwa eta teh kedah gitu hiji-hiji ku urang teh diterapkeun teh pas we gitu kesawios. Nu penting mah nyicil daripada henteu sadayana gitu kan, daripada henteu sadayana mending keneh hiji-hiji nyicil. Upami tos terbiasa tajwid 1 gitu kan, terus terbiasa tos orang tos ngeh tos terbiasa tah moal hilap deui Pak pami kitu mah melangkah ka nu kadua gitu. Nu kadua tos we eta nu kahiji sareng nu kadua kurang teh dibiasakeun gitu. Tos terbiasa moal hilap deui tos terbiasa mah ngalih ka nu katilu. Nah terus dicicil gitu. Mau berapa lama pun teu naon. Nu penting ku urang dilatih. Nuju ngaosna. Komo dina bab hafalan. Bab hafalan mah teu ninggal. Gitu. Upami orang teu ninggal kan teu tiasa ngabayangkeun, Pak. Nu mana nu kedah ditahan, bentukna siga kumaha, gitu. Kajabi upami ninggal ngapalkeunna, hasil melihat. Upami hasil melihat mah pasti kabayangkeun, oh nya ieu kedah ditahan dan nu ieu, gitu. Oh nya ieu kedah ditahan da ieu bentukna, gitu. Kemargi naon? Hasil melihat. Gitu. Tapi da upami nuju ngawasna tos betul mah sesuai dengan kaidah tajwid, waktu ngupikeun hafalan anu henteu sesuai terang Pak gitu. Hafalana tah ieu tah kirang ditahana, tah ieu tah henteu ditahan, tah ieu tah henteu panjang gitu, tah ieu tah kirang panjangna. Yanten upami ngaosna tos sesuai insyaallah bakal terang gitu. Waktu urang nuju ngupingkeun oge. Nah maka perlu Pak upami nuju hafalan sekali-kali silahkan gitu talaki. Upami hoyong Ustad abi hoyong nyobian ngacek hafalana tah gitu sok gitu. Mei kapungkur mah nuju di masjid sok aya wae anu nyuhunkeun. Nya masih keneh calik di masjid kapungkur di Permata sareng di Almanar. Kan pertama di Permata hijau di Blok D Riyadul Jannah. Nah di perumahan mah nya tantangan banyak luar biasa termasuk PR bagi orang tua gitu kan seueur lah gitu. Jadi di lingkungan perumahan. Nah terus upami di Almanar, da di Almanar mah anu memang murangkali sakola gitu, anu kuliah nyuhunkeun ditalaki gitu sok we gitu kan sumping gitu. Nyata hafalan setoran gitu. Bapak-bapak gitu kan silahkan. Nyata kanggo memastikan hafalana tos betul atau belum gitu. Nyata upami bade hoyong gitu silahkan. Nah, sudah moal di setrap. Moal di setrap. Gitu. Nyata memang henteu di forum sapertos kieu oge, Pak. Gitu. Di waktu-waktu senggang, waktu-waktu lain gitu kan. Kalaresan sim kuringna nuju aya gitu, nuju aya silahkan dimanfaatkan. Atau napi ka asati nu sanes boleh. Gitu. Kan nuju ngariung kieu makan izin. Gitu. Ya tetep kedah sadayana hiji gitu kan surat sadabi cenah hoyong ieu nambe dihafalkeun. Nah gitu. Nyeten ada motivasi untuk yang lain gitu. Nah ieu nama urang kumargi urang atos ngapalkeun belajar menghafal dugikeun ka surat Al-Fajr di mana aya imam ngaos surat anu aneh Pak, ayat nu panjang. Nah aya nama ulah mengeluh gitu. Bukan mengeluh tapi naon harus jadi motivasi. Oh nya Al-Qur'an teh kan teu eta-eta we suratna teh gitu. Komo poe murang kalih mah ulah disingsieunan murang kalih mah gitu. Ulah ka masjid eta paranjang we macana atuh jadi bodak teh sieun gitu kan anu panjang teh. Nah tapi murang kalih mah kedah di pasieun motivasi gitu. Hayu ah gitu. Eta teu heran teu aneh gitu. Nah ke urang nya mudah-mudahan tiasa diberdayakeun. Minimal sok sanaos surat panjang tapi henteu dibaca sadayana oge gitu. Tapi itu memberikan syiar bahwa Al-Qur'an teh sanes eta-eta wae surat teh gitu. Nyatan imam gitu kan baca itu tidak itu saja. Nah sekali lagi anu nembe kasim kuring di ieu mah nya di Almanar panginten anu baru subuh paranjang Pak, subuh paranjang baru merasakan nya di Almanar gitu.
simkuring mah teu wantun maca surat Al-Muzammil sarokaat di masjid nu sanes. Teu wantun, Mbak. Gitu. Bisi naon? Bisi parundung. Nah, kami di Al-Manar mah terbiasa Al-Muzammil, Al-Mudassir gitu kan. Tos sarokaan gitu. Meskipun da makmumna tarunduh oge da teu karapok kadinya deui gitu kan. Gitu. Tarunduh oge gitu. Kamu anu damel di pasar mah gitu kan. Nuju gitu. Tapi da alhamdulillah Pak, kan aya anu di pasar nu tos sepuh gitu. Eta nu pami teu aya abdi, teu aya anu hiji deui di ditu gitu kan. Ngaoskeun anu panjang teh ditaroskeun. Padahal sepuh. Ka mana cenah gitu. Beda soalna beda rasa gitu kan benernya. Gitu, beda rasa. Ya wallahu alam gitu. Tapi motivasina luar biasa ketika semakin terbiasa nyata teu aneh gitu, Pak. Padahal kan waktu anu kedah dipanjangkeun teh kan salat subuh gitu. Salat subuh. Jadi silakan gitu. Ya tunu kieu gitu. Sok sanos anu di sisi bari tijongklok gitu. Tapi da WD kadinya. Gitu. Nah itulah. Nah namanya teh keistimewaan. Nah di urang mah atuh teu kedah panjang-panjang teuing gitu kan. Surat Al-Muzammil dibagi 2 atuh. Ya teh sakali-kali gitu. Sakali-kali Al-Muzammil dibagi 2 gitu kan. Nuhun. Al-Baqarah bagi 2 gitu. Nah penting mah bagi 2 oh iya tuh. Gitu. Meh terkesan ponok gitu kan. Alhamdulillah bagi 2. Cenah Al-Baqarah bagi 2 lagi. Gitu. Jadi silahkanlah itu mah. Jadi orang sekaligus syiar gitu. Kan minimal kan atuh surah juz 30 tiasa kapapai kan? Itu nadina subuh teh henteu eta anaba gitu. Anaba bagi 2 atau pilih abot teuing gitu kan. Anaziat bagi 2 gitu. Abasa bagi 2. Abasa mah ada pondok atuh Pak. Itu at-takwir itu kan pondok teu kada dibagi 2 eta mah al-infitor teu kada dibagi 2 al-mutaffifin teu kada dibagi 2 al-mutaffifin mah sikeneh pondok gitu nyanten awal panjang tah nu kadua pondok gitu ulah awal panjang nu kadua leuwih panjang gitu. Itu berat gitu mah jadi anu awal dipanjangkan silahkan anu kaduana lebih ringan gitu yaitu sunahna seperti itu Rasul. Nah itu Pak nyanten hafalan urang nyanten beberapa saat lagi urang mayunan sasi Ramadan urang persiapkan minimal hafalan duikan ke surat Al-Fajr urang tos mutkin kiat hafalana tos mantap silahkan di murojaah supados engke dina waktosna urang lancar kanggo ngamalkeunana dina setiap salat sareng rakaat. Nah, itu saja yang bisa disampaikan. Sakitu panginten anu teh sakapihatur mudah-mudahan aya guna sareng manfaatna hapunten anu kasuhun bilih akalepatan atanapi cariosan anu henteu sapagodo sareng manah tanapi dina ngaduikeun materi kirang adab sareng akhlakna kakirangan dokap nanti simkuring lerasna di Allah Subhanahu wa taala. Aqulu qouli hadza wa astaghfirullah li wa lakum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.